Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana murangkalih kumaha dararamang. Mudah-mudahan dina dinten ayeuna urang sadayana dipaparin kasehatan, kemudahan kalancaran dina sagala rupina. Amin ya Allah ya robbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadayana murangkalih parantos ngalaksanakeun PTS. Lajeng deui kagiatan rutin ayeuna nyaeta kanggo pangajaran bahasa Sunda. Sateu acan dikawitan pangajaranana, hayu urang sasarengan ngucapkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Teras kanggo ayeuna nyaeta pangajaran genep lingkungan sabudeureun atau lingkungan sekitar. Dina ayeuna kanggo pangajaranana perkawis nulis nyaeta nyalin kalimah ku aksara nyambung. Nah, di dieu aya wangunan dina aksara nyambung. Di antawisna nyaeta huruf A ageng sapertos kitu bentukna atanapi wangunanana, teras A alit sapertos kitu. Teras wangunan aksara B, aya B ageng, aya B alit, mangga kusadayana murangkalih perhatoskeun sagala rupi wangunanana dina aksara nyambung. Teras di dieu sapertos contona nyaeta panulisan penyu. Lajeng deui di dieu aya ngaran gambar. Di dieu aya gambar mangrupikeun nyaeta gambar sapu nyere. Mangga kakusadayana murangkalih kanggo gambar salajengna tiasa diseratnya di bumi. Teras kanggo pancen eusian pasualan nu aya di kaca 80 dugi ka 83. Hatur nuhun kasadayana murangkalih, mudah-mudahan urang sadayana khususna murangkalih kelas 1 dina ngalaksanakeun tugas sakolana dipasihan kamudahan kalancaran sadayananya. Hayu urang sasarengan ngucapkeun hamdalah sateu acan ditutup pangajaran ieu. Alhamdulillahirabbil alamin. Dicekapkeun sakitu kanggo pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna kirang sareng langkungna nyuhun dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.